Direktur Jenderal Rehabilitasi Sosial Kementerian Sosial Republik Indonesia Heri Hikmat ngajenan jenglengan saung kreasi disability anu ditaratas ku Yayasan Kumala. Eta saung disability teh mangrupa wadah pemberdayaan usaha kecil menengah atau UKM kaum disabilitas. Direktur Jenderal Rehabilitasi Sosial Kementerian Sosial Republik Indonesia Heri Hikmat ngapresiasi jenglengan saung kreasi disability anu pernahna di Kampung Nyalindung Desa Cileunyi Wetan Kabupaten Bandung. Eta saung kreasi disability anu ditaratas ku Yayasan Kumala mangrupa wadah pemberdayaan usaha kecil menengah kaum disabilitas anu dikokolakeun ku kelompok Hasna Mandiri. Hari ngerong saung kreasi disability mangrupa salah sahiji contoh anu hade keur pemberdayaan kaum disabilitas anu mampu ngaronjatkeun kamampuh sarta kreativitasna. Mendapatkan satu kesempatan dalam melipatkan kreasinya dan bahkan memberikan kontribusi pemanfaatan untuk masyarakat luas melalui kegiatan daur ulang. Dan kebetulan ada salah satu champion yang pernah dilatih di Balai Disabilitas. Jangan gitu dong. Jadi fasilitator jadi program disabilitas. Eta kegiatan anu dilakonan ku kaum disabilitas teh mere kontribusi anu hade lantaran gede mangpaatna keur masyarakat. Dina eta kesempatan teh pihak Ditjen Reshos medalkeun program atensi atawa asistensi rehabilitasi sosial anu boga platform lebah ngalakonan rehabilitasi sosial anu basisna kulawarga, komunitas jeung residensial. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.